Bang, kata orang abang tinggal nikah ya? Pertanyaannya serius. Tuh hati nanya tuh. Bang, tolong bahasa Inggrisin, saya bisa gigi kamu. Gampang kali bangsat. Saya bisa can gigi tooth. Kamu you. I can tooth you. Barikan ke. I can tooth you. I can tooth. Anjing ngodosain. Goblok saya mana pertanyaan teh. Bang, abang cewek atau cowok? Cewek bisa, cowok bisa. Kumaha tuh eta teh nanya teh? Anjing sia mah ngeureun aing sia Bagong. Sia mah. Anu nanya ka urang, "Bang, mau nanya awe zaman ayeuna mah lolobana menang fisik jeung harta." Ya, dengekeun sia teh goblok. Awe teh lobakeun lain hiji, udah nu kitu sia mah. Bodoh sia mah. Geus, tinggalkeun nu kitu mah. Lobakeun awe mah. Siapa yang di loba ku awewe nanti di pikanya ku awewe jadi om anjing loba duit nak kalau bapak gue itu anjing tuh mikir sama goblok. Jomblo bang anjing aing udah ngomong nanya gitu ada sia neuleuh teu bubungatan jiga aing gua kabogoh teu anjing sama tinyopan eta goblok. Loba nu nanya ka aing kumaha sadihna jelema lebay. Sedina jalan malbay mah babari bener katempokeun teu teleponan genap jam pokoknya screenshot jeung story anjing tak kapan nikah Asia nanya teh sing nyopan atuh goblok kapan nikah tahun baru mau kemana bang? Wah, jangan mau tahun baru anjing. Wah, siapa tahun baru nang ada sama gue goblok. Le, rasa mati rasa gue yang anu gudlo ki. Duh nyai ki euy. Gak suka bahasanya terlalu kasar. Ya ampura. Pada non diperbaiki lah. Wah, kasar teuing lah. Sawajana we nya. Ya ker di sawah tuh sekarang mah ngurak dulu merenanya ngurak sawah Wilujeng anjing dunia tipu-tipu bang request lagu penantian dong siap asal dangsara ya tuh sok atau request damai bersamamu sok ngan suara saya ayah pales mah baikan we jangan biarkan damai ini pergi jangan biarkan semuanya berlalu hanya padamu Tuhan tempatku berteduh dari semua kepalsuan dunia. Bang request rap saat kau pergi siap gaskeun bae pales ge tak perlu kau beri
alasan mengapa kau ingin pergi meninggalkan diriku. Karena ku yakin mungkin semuanya itu bisa membuatku bahagia. Engap euy geus kolot jeung urang mah. Napas jarcok engap. Ya guys, calon anak STM siap membantai perdemuan. Woi, Arwasen. Woi, lu calon anak STM ya, woi. Pantai, jangan lupa kade kuluna. Dia bawa parang guys. Kalau kamu cari yang ganteng, aku mundur. Kalau kamu cari yang bermotor Vespa, aku juga mundur. Tapi kalau kamu cari yang pinter matematika, aku lator bego.